Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil kaunain wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Kapayunan para habaib, para ulama anu nampak hadir dina ieu mahfil anu mulia, wabil khusus ahlul bait almarhum As-Sayyidul Walid Al-Habib Abdullah bin Salim bin Abdillah bin Syu'ib radhiyallahu anhu wa rahimah wa ballagha darajatahu fil jannah. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa umuman para hadirin, para bapak, para ibu nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Simkuring dina ieu kesempatan saalitnya rek ngaduan mengenai tentang keistimewaan, kemuliaan tentang ahlul bait. Mudah-mudahan orang sing menang bagian daripada kemuliaan tersebut. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Acara haulan Sayyidul Walid Al-Habib Abdullah bin Salim bin Abdillah bin Syu'ib yaitu aya bagian khusus yang keluargana, aya bagian anu umum jang urang di anjeunana. Naon bagian jang urang sadaya ti almarhum. Simkuring saarita terangnya mengenai tentang almarhum, riwayat hidup almarhum di ahli warisna, anu mana bisa ditarik kesimpulan bahwa almarhum ieu salah satu jalma anu memiliki nilai keistimewaan di mata Allah Subhanahu wa taala. Anu mana cinta na urang ka almarhum ieu insyaallah bisa nepikeun urang ka Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam anjeunna nguningakeun kieu, taraktu fikum syai'ain ma in tamassaktum bihima lang tadillu abada, atau taraktu fikum syai'ain in tamassaktum bihima lang tadillu abada. Kalami atau Al-Quran, kalamullah, wa ahlu bait. Kaula ieu cek Nabi sallallahu alaihi wasallam itu meninggalkan karena dua perkara. Di mana aranjeun kabeh berpegang teguh tamasuk. Arti tamasuk itu ahdu bil quwah. Di ayat tamasuk itu al ahdu bil quwah. Jadi sakadar ngambil al ahdu bil quwah, mengambil dengan kekuatan. Intama saktu bihima, apabila aranjeun kabeh berpegang karena dua perkara tersebut, ba'da mauti, tegasna sabada maut kaula, berarti bahasa nyebutkeun taraktu fikum teh. Yani Nabi saat ruku fikum, kaula bakal meninggalkan di antara aranjeun kabeh, yani sabada maut kaula, kaula meninggalkan dua perkara. Intama saktu bihima, apabila anjeun kabeh berpegang karena dua perkara tersebut, lantau dilu. Langkau dulu lagi huruf nafi linafil istiqbal, sampai kapanpun kalian tidak akan tersesat. Langkau dulu sampai kapanpun kalian tidak akan tersesat. Menyebutkan langkau dulu kumaha, sampai kapanpun salah dihirup di alam dunia berpegang kanu dua ieu maka moal panggih jeung sesat. Langkau dulu untuk selamanya. Bahkan lamun cara cek Imam Zamasyari mah maedakeun kana ta'bid salamana. Teu ka ilah ge moal. Bahkan di akhirat moal nepi ka ti peleseh. Lamun cara cek Imam Fakhrul Razi, maedakeun cek Imam Zamasyari bisa maedakeun kana ta'bid. Lantau dinu sampai kapanpun fid dunya wa fil akhirah lantau dinu moal tersesat moal cilaka. Abadan. Maka ditaukidan ke bahasa abadan untuk selamanya. Mana
Nabi berkata, hiji Al-Quran kalamullah, hiji Al-Quran kalamullah, nu kaduana ahlu baiti, keluarga Nabi, ahlul bait kaula. Itu cek Nabi. Di riwayat anu lain itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mentakbir dengan sunnah, mentakbir dengan sunnah. Jadi wasunnati, sunnah kaula. Loh, kenapa ini dua riwayat pakai berbeda? Berarti lamun cara menggunakan dua riwayat tersebut nu ditinggalkeun ku Kangjeng Nabi ayat tilu. Mana? Hiji Al-Quran, kedua keluarga Nabi, katilu sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, maka jawaban para ulama, ia dua hadis berlawanan. Naon sababna? Sebab sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu bisa dikatakan tasyakhosot di ahli bait Nabi. Itu menjelma di ahlul bait Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, di anna ahla baiti kanu hum asaddan nasi tamassukan bi sunnah. Karena keluarga Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah orang anu paling kuat berpegang karena sunnah. Keturunan-keturunan Kanjeng Nabi, keluarga-keluarga Kanjeng Nabi, ajdad-ajdadna para habaib, ya, minal Hasaniyin wal Husainiyin, baik itu Hasaniyin atau Husainiyin, mereka itu asyad dan nasi tamasukan di sunnah. Di orang anu paling kuat, orang anu paling kokoh dina memegang sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka seakan-akan keluarga Nabi itu aqwaluhum, af'aluhum, a'maluhum, akhlakuhum, siaruhum, akhlakna Nabi, ucapan Nabi, pekerjaan Nabi, perjalanan keluarga Nabi, itu semuanya sunnah. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mentabir ijani di sunnah, berlawanan dengan sunnah, mentabir ku bahasa ahlul bait. Namun sababna, karena kan nisbat kajal menuntut nyaksikan Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kaifa ya'rifu sunnah. Bagaimana bisa mengenal sunnah? Sama ada Nabi, enak model urang, itu bisa nyaksikan Kanjeng Nabi. Bagaimana cara mengenal sunnah? Nah, maka Nabi menggambarkan, sunnah itu bakal menjelma di keluarga Nabi. Yani keluarga Nabi itu anu bakal, Nabi geus ikhbar. Keluarga Nabi itu adalah orang-orang anu kuat berpegang karena sunnah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka di mana hayang mengenal sunnah Nabi, tinggaliklah tingkah laku lampah keluarga Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus Allah Subhanahu wa taala ngadikan Al-Qur'an, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kunaon Allah makin mengatakan ge, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fa'ahibbuni." Bedakeun ku anjeun Muhammad. Ieu teh kan ieu Al-Qur'an ieu hadis ieu ayat istilah ahli tafsir. Ayat nu menyebutkeun nazal hadil ayat ala Yahudi, ala kaumil Yahud, ala Yahud. Jadi ayat ini turun kasahan menjawab karena jawaban lima qolatil Yahud. Jadi menjawab karena ucapan-ucapan orang Yahudi. Orang Yahudi mereka mengatakan begini, kum nahnu abnaullah wa ahibba. Kami ini adalah anak-anaknya Allah dan kami ini adalah para pecinta Allah. Ya, aksarul mufassirin. Ayat sebahagian ahli tafsir mengatakan bahwa ayat diturunkan ke orang-orang Nasoro. Ya, orang-orang Nasoro anu mengatakan di hadapan Kanjeng Nabi, nahnu ahibba, nahnu abnaullah wa ahibba. Ayat sebahagian aqwalil mufassirin, sebahagian mufassirin mengatakan ieu Quran ayat turun ke orang-orang kafir musyrikin. Cuman anu maklum turunna ke orang Yahudi. Jadi orang-orang Yahudi mereka mengatakan nahnu abnaullah wa ahibba. Kami ini adalah anak-anaknya Allah dan kami ini adalah para pecinta Allah. Cuma ia ucapan ku Allah Subhanahu wa taala dibohongkeun. Namun sababna mereka itu mengakui cinta ka Kanjeng Nabi sementara ka Allah Subhanahu wa taala, sementara mereka itu tidak mengikuti Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka bagaimana bisa? Sabab cinta ke Allah Subhanahu wa taala itu geus digantungkeun karena
cinta ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anu mana cinta ka Kangjeng Nabi itu bentukna sakalna rupana ku mutabaah ka Kangjeng Nabi. Maka jauh kumaha kul bejakeun ku anjeun Muhammad in kuntum tuhibbunallaha apabila aranjeun kabeh cinta ka Allah Subhanahu wa taala. Ya mana mahabbah itu luar biasa para hadirin ya. A'lal maqamah ya. Qalahu ba'dul arifin a'lal maqamat maqamul mahabbah. Maqam anu paling tinggi itu maqam mahabbah. Jadi Allah telah tabir ke kul in kuntum ta'rifun Allah kul in kuntum kada wa kada tapi kul in kuntum tuhibbunallah. Jadi di mana aranjeun kabeh hayang mendapatkan makom tertinggi. Yani makom kedekatan dengan Allah Subhanahu wa taala, makom anu tertinggi, anu mana kedekatan tersebut ditakdir dengan mahabbah, cinta ke Allah Subhanahu wa taala, maka kumaha? Cek Nabi, cek Allah Subhanahu wa taala, bejakeun Muhammad kieu, fattabi'uni. Ai fa'ahibbuni bimutaba'ati. Maka cintai kaulah dengan apa? Bimutaba'ati, dengan mengikuti kaulah. Mengikuti kaulah. Nah, iya Pak Badi. Fattabi'uni. Mengikuti kaulah. Dina naon Pak Badi? Mengikuti kaulah baik dina ucapanna, dina ucapan kaulah, atawa dina pagawean kaulah, atawa dina akhlak kaulah, atawa dina ahwal kaulah. Fattabi'uni, kudu mengikuti ka kaulah. Maka kumaha yuhbib ai faidat tabatumuni, apabila aranjeun kabeh mengikuti ka kaulah maka yuhibbukumullah, aranjeun kabeh bakal dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Berarti mahabbatullah itu ala qadril mutabaah. Cinta ka Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan seorang hamba mendapatkan kecintaan di Allah Subhanahu wa taala itu ala qadril mutabaah, tergantung mutabaahna ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutabaah ka Kangjeng Nabi, mengikuti ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dina sakabeh tingkah laku lampah Kangjeng Nabi, ucapan Kangjeng Nabi, tingkah laku lampah Kangjeng Nabi, ahwal Kangjeng Nabi, akhlak Kangjeng Nabi, perjalanan Kangjeng Nabi, adab Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik dina pandanganana, dina pendengaranana, dina ucapanna, dina langkahna, dina gerakan tanganna, atau dina make bajuna, dina daharna, dina nginumna, dina sarena. Apalagi na urusan ibadah, dina wudukna, dina adusna, dina tayamumna, dina sholatna dan sebagainya. Ngikuti karena sunnah Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, anu mana ieu sunnah teh kabeh menjelma atawa menjelma dina keluarga Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kalawan ngitung-hitung mutabaah ka Kangjeng Nabi, semua hamba bisa mendapatkan nilai mahabbah di Allah Subhanahu wa taala. Maka lamun cara mutabaahna ka Kangjeng Nabi sampurna, mendapatkan mahabbah di Allah pun sampurna. Lamun mahabbah ka Kangjeng Nabi teu sampurna, nah berarti datangna lamun cara mutabaah ka Kangjeng Nabi teu sampurna, maka mendapatkan nilai mahabbah di Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan kadar mutabaahna urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, keluarga Kangjeng Nabi. Ahlul bait Nabi. Makanya para ulama itu, para salaf tidak mengikuti sunnah Kangjeng Nabi. Salah satu di antara naon akarna tasawuf. Akarna tasawuf, Al-Imam Sa'di dalam status hari ketika ditanya naon usul tasawuf, di antara mutaba'atus sunnah. Ngikuti karena sunnah Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul Habib, Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, anu ratibna digedekeun ku almarhum, ya, kunabah. Itu aja kumaha? Kullu sunnatin min sunanin Nabi. Setiap sunnah daripada sunnah Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa inni arju an a'mala biha. Maka kaulah ieu mengharapkan, kaulah berharap minallah ti Allah Subhanahu wa taala, kaulah bisa ngamalkeun kana sunnah Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu cek Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Setiap sunnah Kangjeng Nabi kaulah berharap bisa mengamalkan karena sunnah tersebut. Iya, tinggal itu gambaran yang habaib ya. Gambaran bahwa habaib itu benar-benar harus dicontoh kurang. Nabi kata kullu sunnatin min sunanin Nabi. Setiap sunnah di antara sunnah Kangjeng Nabi, fa inni arju minallah an a'mala biha. Kaulah berharap di Allah Subhanahu wa taala, kaulah bisa mengamalkan karena sunnah tersebut. Ya, di kitab Asy-Syifa.
Karangan al-Imam Qobinya diuningakeun, innal abda la yadkhulul jannata bisunnatin sunnatin. Itu bisunnatin amila biha. Si hamba itu bisa masuk surga dengan satu sunnah nu diamalkeun ku hamba. Ieu satu sunnah man bisa ngajadikeun sabab urang masuk ke surga. Pakai bisunanin kasir. Maka bagaimana dengan mengamalkan sunnah anu banyak? Lain sakada orang asup ka surga, tapi orang menang marotibul qurbi wa marotibul hubbi. Orang bisa mendapatkan martabat dekat dengan Allah dan bisa mendapatkan martabat cinta Allah Subhanahu wa taala. Lah muncul orang ngamalkeun kana sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Muhyiddin Al-Arabi Al-Kibritul Ahmad, Kibritul Ahmad. Ya Syekhul Arifin. Bahkan dikatakan khotimatul wirasatil Muhammadiyah, dinama Qobulaya. Khotamul wirasatil Muhammadiyah itu Al-Habib Sayyid Muhyiddin Al-Arabi, Al-Imam Muhyiddin Al-Arabi kana yaqul kullu sunnatin min sunanin nabi fa ini qad tahaqqaqtu biha. Setiap sunnah daripada pasunatan Kangjeng Nabi kaula ieu geus sudah mentahqiqan, geus ngabuktikeun kana sunnah tersebut. Terkecuali dua perkara nu teu pernah anu can kaamalkeun ku kaula. Mana? Hiji kaula lam yuqaddar li bintun. Kaula teu ngabogaan teu ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala ngabogaan anak awewe. Falau quddiru li bintun lasammaituha Fatimah. Lamun seandainya kaula boga anak awewe ku kaula rek dingaranan Fatimah. Moal rek dingaranan ngaran-ngaran anu aneh moal. Tapi lain ka ini lasammaituha Fatimah. Lamun kaula ngabogaan anak awewe maka kaula bakal dingaranan ku kaula dengan Fatimah wazawwajtuha birajulin ismu Ali. Jeung ku kaula ieu anak parawan kaula bakal dikawinkeun ka hiji lalaki nu ngaranna Ali. Jadi kaula mah teu bisa ngamalkeun kana sunnah Nabi dua eta, hiji teu boga anak awet ngaranna Fatimah, jeung kaula teu ngabogaan minantu ngaranna Ali. Minantu ku aku jeung Nabi. Minantu aku jeung Nabi. Anakna ieu kami make ngaran-ngaran anu para putra Kangjeng Nabi. Lamun cara kaula ditakdirkeun boga anak awewe, pokona mah kaula bakal dingaranan ieu anak kaula ku ngaran Fatimah. Ngan ku sabdi lembut mah di 44 jadi armungeun ngaran Fatimah. Sim kuring datang sueuh nu meta ngaran ka sim kuring dampungeun di ngaranan Fatimah. Sok jadi 4 teh. Coba di ya boga anak ngaran Fatimah geus Fatimah non esena sih 4. Coba ngaranan Fatimah kan halus Fatimah Zahroil Batul. Ngaran Batul diatul-atul. Are kumaha atuh. Makanya yang penting ngaran itu kan punya hati anu mulia. Makanya Nabi kan saking menyimpan salah satu di antara pahala atau makna mahabbah. Nabi kan kumaha? Nabi kan ngaran dia di ngaranan ku Fatimah. Ya naon artinya? Oh berarti dina menamai seorang anak dengan Fatimah, di situ terdapat rahasia mahabbah kata Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, lasammaituha Fatimah, rek di ngaranan ku kaula Fatimah. Nah kitu batu. Nah iya. Jadi aya artina. Maka pentingnya dina mutamaah ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul Al-Habib ya, Al-Imam Ali Zainal Abidin radhiyallahu anhu. Aja itu karena memiliki dua pakaian. Ya. Pakaian anu yukmilu biha Allah. Jadi aja boga pakaian anu khusus. Pakaian tersebut ketika untuk menghadap ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, aja ngagaduhan hiji pakaian anu mana pakaian tersebut ketika mah khusus aja masuk KWC. Ya, masuk KWC ya di mana rek biceun atau di mana anjeunna rek naon bae. Nah, sok ganti pakaian. Al-ijtihad anjeunana, sepikiran anjeunana, naon? Oh, itu tidak pantas. Baju yang menghadap ke Allah Subhanahu wa taala, pakaian yang menghadap ke Allah Subhanahu wa taala digunakan dipakai masuk ke mana ke tempat KWC, anu mana tempat anu memang garing di situ loba najis.
Iji waktu ditegur ku putrana Al Imam Bakir. Cek Imam Bakir, ya abadi, wahai bapak, hal fa'ala dzalika Rasulullah. Apakah tingkah anu sok dilakukan ku anjeun, cara anu sok dilakukan ku anjeun pernah dilakukan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka bacanya astagfirullah min fi'lin yukhalifu fi'la Rasulullah. Kaulah minta pangapurat ka Allah Subhanahu wa taala tina hiji pagawean anu berlawanan jeung pagawean Nabi. Akhirna kumaha? Maka fatarok kadan. Langsung ditinggalkeun ku anjeunna. Pernahnya Raja Harun ar-Rasyid itu anjeunna kumpul jeung para ulama, Abu Yusuf dan sebagainya, Abu Yusuf, Muhammad bin Hasan, banyak para ulama kumpul di sini. Itu kumpul di hidangan. Al-Imam Harun ar-Rasyid, Raja Harun ar-Rasyid kan Abbasi, keturunan Abbas bin Abdul Muttalib. Anjeunna makan dengan milaqoh, makan dengan sendok. Makan dengan sendok. Nah, terus Abu Yusuf ditegur ku Abu Yusuf, ya Amirul Mukminin. Ayat kulun Nabi yubil milaqoh. Apakah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah makan dengan sendok? Harun ar-Rasyid sadar, anjeunna ditegur bahwa perbuatan anjeunna bid'ah, menyalahi dengan manhaj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek Harun ar-Rasyid, ayat kullu hadza fi ma'na bid'ah. Apakah makan dengan sendok itu masuk dalam arti bid'ah? Ieu mah adat, kebiasaan atuh dotong gampang-gampang dibid'ahkeun lah tibang kebiasaan ieu mah makan ku sendok. Cek Abu Yusuf, wahai Ibnu Ammi Rasulullah, saha deui man ahakun nasi, saha orang anu paling berhak mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam selain daripada keluarga Kanjeng Nabi. Anjeun kan bagian daripada keluarga, putra paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya kumaha? Patarokal akabil milaqoh. Langsung ajeuna kumaha? Disimpen eta sendok, makan dengan tangan. Tapi kade kalau bahagia, dia pernah perkumpulan para ulama, di antaranya As-Sajid Ahmad Zaini Dahlan, Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attos, Syekh Muhammad Al-Imbabi, dan kumpul para ulama Mesir. Itu ulama Mesir kumpul di hiji hidangan, kumpul di hiji hidangan, hiji acara kumpul. Itu sadaya make naon? Pakai sendok. Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attos anjeunna makan teu make sendok, biasa pakai panangan. Akhirnya para ulama menyinggung. Apakah adat itu masuk? Al-adat latan hulu fi makna bid'ah. Make kaidah ulama. Cek ulama. Adat latan hulu fi makna bid'ah. Ieu ngaran adat kebiasaan itu moal masuk dina mana bid'ah. Di maksudna geus dahar make sendok lah dan teu bid'ah. Ieu teu kudu dahar make pakai panangan. Itu As-Sayyid Ahmad bin Hasan Al-Attos, dia minal aktob, salah satu dari kutbul auliya. Anjeunna nyebatkeun kieu. Langsung anjeunna ngaluarkeun bait alfiyah, ya. Ngaluarkeun bait alfiyah, cek anjeunna wa fi ikhtiyari la yaji'ul munfasil idza ta'atta yaji'al muttasil. Dalam waktu laluasa, waktu anu ikhtiar lah ulah bakal make alat anu terpisah, jadi make sendok. Geus dahar make anu ittisal. Jadi make alat anu naon anu ittisal anu nyambung jeung awak ini ku leungeun. Wa fi ikhtiyari la yaji'ul munfasil idza ta'atta yaji'al muttasil. Keur waktu ikhtiar ulah bakal ngadatangkeun domir munfasil, geus we dan salagi masih keureun kan ngadatangkeun domir muttasil. Lamun diasupkeun kana munasabah ieu keur waktu ikhtiar, keur waktu laluasa. Di luar waktu darurat ulah wakadahar make sendok sebab alat nu terpisah tina badan. Geus we make alat anu masih kena nyambung jeung badan. Akhirna mah patarokul aklabil milaqoh. Enak geus dilempar. Milaqoh geus teu make sendok. Dahar make panangan. Itu salah satu di antara sunnah Nabi, para bapak, para ibu. Ada di dahar dina makan ieu. Memang teu bid'ah, teu jadi masalah meunang urang dahar make sendok. Tapi tinggal nya mode di Yaman di mana kadang-kadang dahar ieu sangu itu lo baku ade kuleun. Simpulin kan di Yaman 40 dinten da teh jeung kuleun. Ngajan di aku mah kuleun. Itu penting ku diabadikeun di urang. Dahar make naon? Make balasrah, teu make paras mana. Ieu teh diabadikeun.
Oh iya, sebab itu salah satu di antara sunnah Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada ulah benang was jelma teu pararupuh bahwa itu jorok dan sebagainya. Tapi di situ terdapat ya lain masalahnya lain masalah dahar kusenok, lain masalah dahar kusenok nah. Atawanon bermasalah. Tapi ketika orang dina dahar kuleungeun, lamun dina hati orang aya niat nyambungkeun ieu pagawean jeung pagawean Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bener makna mahabbah. Di situ terdapat makna mahabbah. Rek nyambung kumaha urang dahar make senok jeung dahar Nabi. Dan batu pernah pakai senok. Kartos. Jadi aya nyambung jeung Kanjeng Nabi. Nah, makanan ieu. Bahkan dina makanan lo ieu penting. Dina ain makanan barang nu dimakan. Lamun rek disambungkeun ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya penting ku urang pilih bah dagingnya daging ping-ping deh mah. Daging tombol mah kena kamana teh daging ping-ping. Daging cita ibu Kanjeng Nabi. Itu Nabi senengna kana kodit, seneng kana naon? Seneng kana deng-deng, seneng kana deng-deng daging kade lain deng-deng pedas lain. Deng-deng daging. Deng ada dua deng pedas deng daging. Deng daging, sunat daging di deng makan. Itu bahkan sate bakar itu Nabi resep itu. Maswi itu daging lahmun maswi, daging anu dipanggang dibakar itu Nabi resep. Ketika Kanjeng Nabi itu lamun cara kadang daging bakar itu ketika saya kadang-kadang Nabi rek salat masih kena aya sisa makanan kagayeuh kene saking seneng-seneng nyata itu di dia tanggung jawab Batu Ali di dia penting supaya nyambung maksudnya aku disambungkan cara dahar ulah cara berpakaian ulah cara sare ulah sok kumaha jeung pamajikan sare jeung pamajikan beda bantah. Nabi itu bantahnya gede, teu pernah pisah tina bantah. Itu aya unsur perselingkuhan, beda bantah teh. Maka orang nyen bantah nu gede, ieu penting ya diamalkeun sunnah Nabi. Rek bagaimana bisa urang sarena nyambung jeung sare Kanjeng Nabi sementara urang bantahna ge misa. Oh bisa kamar mah. Pemajikan ngoprek HP, urang ngoprek HP. Itu bahaya. Ayo maka penting ya, di mana orang hayang nyambung, dia masalah itu. Jadi adanya, di masalah adat itu, lamun orang mulai anjing Kanjeng Nabi, itu jadi masalah. Itu jadi doraka. Cuman di pagawean tersebut, apabila akun, muapik, sesuai, cocok, jeung tingkah laku lapak, nu dipigawe ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, da orang ingat. Orang ketika melakukan hal tersebut, hati orang kapaut teringat karena pagawean Kanjeng Nabi. Nah maka di situ guna makna mahabbah. Di situ terdapat makna mahabbah. Wahuna makna muslah. Di situ terdapat makna persambungan orang jeung Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka itu bisa orang bisa qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum. Tapi kalau lebih umar itu di waktu anjeunna pernah ngarawat di tatangkalan. Itu tatangkalan dirawat, dibersih, disiram dan sebagainya tapi kayu. Itu kan pagawean anjeunna datang ke eta tempat kur sakadang ngiwahan hungkul sakadang balik deui. Sehingga cenah kita kok sifat itulah cara ningali karena tingkah laku Pak Abdullah bin Umar dina naon dina menjaga merawat sunnah Kanjeng Nabi itu bakal disangka jelema ge ya teh ari aja naon pagawe eta maksudna aja teh datang ke eta tempat ke eta tatangkalan agog di dinya balik deui cek Abdullah bin Umar kaulan teh kaulah melakukan hal seperti dia karena kaulah ningali Rasul melakukan hal seperti ini. Jadi nyiwahan dia cuma nyiwahan beberapa saat balik deh. Bahkan aja kadang-kadang dia tiap sore itu ngaluarkan binatang, ngaluarkan ontak, diputarkan di hiji tempat beberapa kali putaran, balik deh. Hari aja non maksudnya tiap sore ngaluarkan ontak putarkan jadi tempat. Cek aja kaulah teu boga tujuan naon, tapi kaulah pernah ningali Kanjeng Nabi mutarkan ontak di tempat. Bahkan lamun cara anjeunna mun datang ka tempat Nabi di mana Nabi lempangna di arah mana itu terus Nabi lempang di arah itu terus dijaga sugade kena sampean Allah bersentuhan dengan patilasan tapak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena seperti itu Abdullah bin Umar. Tanya teh para hadirin kan tadi dituntut urang kudu seperti itu. Tapi ingat Abdullah bin Umar beliau mengetahui, beliau tahu, beliau paham bahwa
pekerjaan tersebut itu ayat nyambung dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di situ terdapat makna mahabbah akan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab Nabi itu kalau ngasih Nabi itu rek kumahawai kondisi, rek kumahawai posisi. Nabi itu karena layang puluh andikrillah teu pernah pohok ti ka Allah Subhanahu wa taala. Teu pernah pohok ti ka Allah Subhanahu wa taala. Maka pagawean Nabi seperti kumaha wae, bentukna seperti kumaha wae, carana seperti kumaha wae. Maka kumaha Nabi itu terus nyambung dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka pagawean urang nu disambungkeun kana pagawean Nabi, maka nyambung ka Allah. Hiji deui riwayat. Imam Ahmad bin Hanbal kana layak kulul bitih. Ajeuna tarang ngadahar samangka. Al bitih maklum. Samangka buah anu enak, hamisnya. Kana layak kulul bitih. Wa qad balaghahu anna nabiyya kana yaquluha. Nah, itu sampai ke Ahmad bin Hanbal bahwa Nabi pernah memakan sebuah semangka. Nah, terus ketika ditanya, kunaon anjeunna make henteu makan buah samangka? Cek Ahmad bin Hanbal, iya, ayat kabar kakaula sampai kabar kakaula bahwa Nabi itu pernah makan buah samangka. Tapi walam yabluni kaifa yaqulha. Tapi kata sampai kakaula bagaimana cara Nabi memakan buah samangka. Tak sok sieun carana kaula berlawanan bertolak belakang pageduk jeung carana Kangjeng Nabi dadah buah. Teu dipotongna kumaha, didaharna kumaha. Tapi ka kitu mah batur. Urang mah kumaha we, yang penting asup samangka kana beuteung. Kitu. Rek dibelah opat, rek dibelah panjang, rek dibelah kumaha, asa-asana asup kana beuteung jadi. Tapi kan Ahmad bin Hanbal teu kitu. Anjeunna itu lebar. Aya hiji tingkah kalakuan anu teu akur jeung tingkah laku lampahna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka adat kebiasaan itu mah bisa jadi arti, bisa jadi makna, bahkan bisa menyimpan makna kecintaan dan bisa mendapatkan kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala ketika pekerjaan tersebut akur jeung pekerjaan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka urang kumpul di dieu patempatan. Mudah-mudahan hati urang disambungkeun jeung almarhum. Amin. Hati urang sing disambungkeun jeung almarhum. Jadi Allah Subhanahu wa taala nibakeun dina peuting ayeuna kacintaan ka almarhum, maka dengan cinta ka almarhum urang bisa nyambung kana cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku cinta ka Rasul nyambung jeung cinta ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inni uhibbul Hasan wal Husain fa ahibbahuma wa ahibba man ahabbahum. Gusti kaula ieu sangat mencintai Hasan dan Husain. Maka cintailah Gusti Hasan dan Husain dan cintailah Gusti jalma anu mencintai Sayyidunal Hasan wa Sayyidunal Husain. Nah, di antara makna dan orang rek cinta kasih Hasan wal Husain itu salah satu di antara makna cinta ka Sayyidunal Hasan wal Husain bagi urang sadayana adalah mencintai para duriyah Al Imam Hasan wal Imam Husain. Di dia kumpul para duriyah di Al Hasani wal Husaini, Habib Abu Bakar, Abah dan sebagai keluarga Al Habib Abdullah. Di dia itu Al Hasaniyun wal Husainiyun. Mudah-mudahan orang sing mendapatkan syafaat abah, ajudan, kakek leluhur anjeunna amin ya Allah. Ya Rabbal alamin. Dia bagian urang ti almarhum. Anapun ari bagian keluarga nanti almarhum, insyaallah nya keluarga dina kesempatan keluarga almarhum itu melakukan birrul walidain, berbuat baik kami jadi orang tua. Jangan salah apa? Lanjut. Ya bisi lalapareun, Mbak. Laparku ngaji. Saya beri saritnya ngabahas tentang ibu-ibu kumaha? Sekarang geus laleudeus ibu. Birrul walidain, saritnya simpulnya ngabahas tentang birrul walidain. Iya, birrul walidain. Ya salah satu di antara naon? Syariatun atau khoslatun laha makanatun indan nabi. Hiji syariat sesuatu pekerjaan anu memiliki nilai anu besar di mata Nabi. Hatta qaddamaha ala jihad. Sampai Kanjeng Nabi yang mendahulukan birrul walidain karena jihad. Sebenarnya riwayat-riwayatnya. Tapi kak jarojulun minal Yaman datang di jalan laki di Yaman dan Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke Kanjeng Nabi.
Pakola ini uridul jihad ma'ak. Ya Rasulullah, kaulah hayang jihad jeung anjeun. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam teu buru-buru. Naon? Teu buru-buru. Langsung ngarespon. Eta jalma anjeun tiaman datang hayang jihad. Nabi bertanya, cek Nabi kumaha? Alaka walidah. Kopi riwayatin alaka walidah. Apakah aja ngabogaan indung bapak? Kopi riwayatin apakah aja ngabogaan indung? Nah, cek si lalaki tersebut, nah, kaulah masih kena ngabogaan indung bapak. Maka cek tadi pajahid bihima. Maka aja mujahadah di indung bapak. Ini aja mujahadah mengusahakan ridona menjadi indung bapak. Selalu hayang jihad ke Palestina ini. Orang hayang jihad ke Palestina, hayang orang ngabela, naon ikhwanul muslimin, ikhwan muslim, nu aya di Palestina, anu keur didolimi, anu keur diperangi, dibantai dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah sih masihan kekuatan kagagahan kan muslim dulu orang muslim di Palestina. Boga indung bapak. Anu teu ridoeun kumaha kata urang ka Palestina masalah. Apakah kumaha itu jihad kan enggak ada apa-apanya. Maka Nabi itu pajahid pihima. Bahkan dari Siti Aisyah radhiyallahu anha ketika di Abdul Amal itu diantaranya sebelum jihad Nabi mengatakan birrul waliden, berbuat baik kamu jadi indung bapak. Ingat para hadirin. Alus kamu jadi indung bapak, nyin kausan kamu jadi indung bapak. Lain sakadar surga nu dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Lain sakadar surga nu dijanjikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Lain sakadar loba duit janji ti Kangjeng Nabi lain. Innal birra wasilah la yu'ammironi dia wa yutawwilanil a'mar wa yuksironil amwal. Berbuat mana nyin kausan ka indung bapak atau silaturahmi apa jeung baraya dulur dan sebagainya, dia bisa ngaramikeun kana desa. Wa yutawwilanil amar, jeung bisa memanjangkan umur. Wa yuksironil amwal, bisa memperbanyak kana uang. Man yurid minkum kasratal amwal. Sanul wahayang duit. Ngacung. Teu kudu ngacungnya. Sare hayang loba duit. Boga indung bapak teh. Boga. Sok jualan anjeun di indung bapak anjeun. Anjeun jualan supaya untuk mendapatkan ridho menjadi indung bapak anjeun. Kayak dongeng lapak neuri. Ieu maka kasratul amwal, bakal loba duit. Cek aja ngade sariatan si loba duit teh. Boga indung bapak ya. Sok indung bapak urang rawat. Sing nyaah urang ka indung bapak urang. Rek kumaha wae. Bahkan nepi ka aya sebahagian hilap deh nya fatwa sebahagian ulama tapi hilap deh bisi salah namanya. Fatwa supaya asal dengan waki anak masaina simpeuring hilap deh masalahnya. Teu tong caritakeun pohon. Ieu penting ya birrul walidain. Makanya salah seorang salaf itu anjeunna ketika wafat bapakna anjeunna menangis. Begitu maju. Istighfar udah aja pakai menangis terus aja sing sobat terus minta pahala ti Allah Subhanahu wa taala tong diceri-cerikan bapak nulis maut cek anjeunna ma bakaitu ala wali kaula ieu lain cerik ka bapak kaula tapi kaula ieu nyerikan bagian kaula karena kaya bapak kaula ngabogaan dua pintu, anu mana dengan dua pintu tersebut kaula bisa masuk ke surga. Tapi sabada bapak kaula maut pintu tersebut tertutup, tinggal sesa hiji deui. Sok sieun hiji deui ditutup deui ku Allah Subhanahu wa taala. Pintu ka surga. Ridol walidain, wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridona Allah aya dina ridho indung bapak. Bebenduna Allah aya dina bebendu indung bapak urang. Maka kita lihat di dunia dan itu terkadang hiji jalma isuk-isuknya melakukan hiji amal perbuatan anu yurdillah Allah ridho Allah seneng, tapi sabadana manehanana melakukan hiji pekerjaan anu yurdil walid anu yushitul walid anu membuat indung bapak teh seneng.
Jadi pagi-pagi atau sore-sore melakukan hiji ibadah anu Allah seneng Allah ridho. Tapi manehanana melakukan hiji amal ibadah, hiji amal kelakuan anu indung bapana teresepeun. Teu senengeun, teu ridho. Maka kumaha Allah milu teu seneng. Tapi kadang-kadang hiji jalma melakukan hiji amal anu geus hitullah. Allah marah, Allah bendu, Allah benci. Ngan manehanana melakukan hiji perkara anu ridhoan indung bapana, maka Allah ge milu ridho. Arti ridho lopi ridho walidain, wasustu lopi susul walidain. Makanya penting para hadirin kudu mencari ridho na Allah teh, ridho indung bapa. Naon ayeuna jelema? Madayan pak. Naon manfaatna? Ibadatul rajul, saumur rajul, dzikrul rajul, ibadana hiji lalaki, puasana hiji lalaki, salat hiji lalaki. Wa ma'adzalika balik itu ya ukul walidain, menyakiti kedua indung bapana. Wah bisa. Ayeuna naon manfaatna man? Ibadah, salat, puasa, dzikir, tapi manehana menyakiti indung bapana. Awas, hak ieu kade, hak urang ka indung bapa. Urusan indung bapa urang, kau urang rek cintaeun, kau urang rek sukaeun, kau urang rek nyaaheun dohirna, teu peduli. Yang penting urang cinta, suka nyaah ka indung bapa urang. Horas. Ieu nu digambarkeun ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu Kanjeng Nabi teu lam yazaliyatullah. Meminta ke Allah Subhanahu wa taala lam yazaliyatullah. Teu meminta ke Allah Subhanahu wa taala hatta ahyallahu abawaihi. Tapi ke Allah Subhanahu wa taala menghidupkan dua ibu ramana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabak dan Kanjeng Nabi hijah-hajjatul wada, haji wada, Nabi melewati pakuburan ibu ramana, itu Nabi ingat ke ibu ramana. Agar supaya ibu ramana mendapatkan syarat kemuliaan. Iman ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya perhatian Kanjeng Nabi kami jadi ibu ramana. Sampai Kanjeng Nabi teu mangmentakeun ngadu ka Allah Subhanahu wa taala, maka Allah memberikan kesempatan ke Kanjeng Nabi untuk memberikan kesempatan atau karomah, kemuliaan ke Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dihidupkan dari kedua orang tuana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iya hadis kan? Itu ditetapkan ku para ulama ahli hadis. Meskipun loba jelema-jelema nu ayeuna anu menganggap itu hadis maudhu, hadis bohong, hadis palsu. Ia ditetapkan ku para ulama. Al-Imam Jalal Asyuti, Al-Imam Syihabuddin Al-Qustulani, Al-Imam Ibnu Syahin, Al-Imam Ibnu Mandah, Al-Imam Al-Baihaqi, banyak akabirul muhaddisin, tokoh-tokoh ulama ahli muhaddisin menetapkan di hadis Ihya'u Abawail Mustafa, menghidupkan Allah Subhanahu wa taala kedua orang tua Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah menghidupkan kedua orang tua Kanjeng Nabi, fa'amana bihi, kedua orang tua Kanjeng Nabi iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, summa amatahu, terus diwafatkeun di Allah Subhanahu wa taala. Wa liwalidayhi rabbu qad ahya kama qad jaa hadza fil hadithi wa uyyida. Wa liwalidayhi rabbu qad ahya kama qad jaa hadza fil hadithi wa uyyida ay wa ayyadahu ayyadaul muhaddis. Ini diperkuat ulama ahli hadis. Ya hadis. Saya penting. Itu salah satu di antara bentuk perhatian Kanjeng Nabi kepada orang tua Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meskipun Nabi geus apa bahwa naon kedua orang tua Nabi wafat di zaman Patro sebelum Kanjeng Nabi diutus, geus jelas ieu kedua orang tua Nabi naon bakasan. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nabasa Rasulullah dalil qot'i teu bisa. Naon dibantah ku hadis Muslim teu bisa. Anu disebutkeun inna abi wa abaka finar teu bisa. Ieu dalil qot'i, hadis Muslim, hadis ahad, khobar ahad. Maka bagaimana bisa la yu'aridul ahad al qot'i? Nu ngaranna khobar ahad teu bisa ngabantah kana dalil qot'i wa ma kunna mu'adzibina hatta nabasa Rasulullah. Ala kulli hal. Ieu. Jadi penting. Bahkan dia janji ti Kanjeng Nabi, janji ti Allah Subhanahu wa taala, jang jalma nu tukang nyieun kaalusan ka indung bapa lain sakadar surga lain. Tapi naon? Tapi mendapatkan surga anu paling mulia, surga anu paling berharga, surga anu paling naon? Anu paling tinggi yaitu surga ma'rifatullah. Anu disebutkan di hadis Nabi inna fid dunya jannatan.
Manda qala lam yastaqila jannatil akhirah. Di surga itu ada surga, di dunia aya surga. Ya cek sa, cek dina kitab Ihya. Inna fil jannati, inna fid dunya jannatan. Di alam dunia aya surga. Manda qala jalma masuk karena surga tersebut lam yastaqila dari la jannatil akhirah. Mana puas dengan surga tersebut. Ya, ayat saut ada surga akhirat. Mana? Wahia ma'rifatullah ala wahia ma'rifatullah, itu ma'rifat ka Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Sebab lamun cara jelema hate nangis ma'rifat ka Allah, maka kumaha? Itu leuwih mendapatkan surga akhirat. Nah, maka itu janji ti Nabi, janji ti Allah Subhanahu wa taala, pikeun jelema nu tukang nyieun kausan ka inu bapa naon? Jannatul ma'rifah, surga ma'rifat. Bilal Al-Khawas itu kadangnya sering ditepangan ku Nabi Khadir. Kan cek ulama ya para hadirin, papangi jeung Nabi Khadir itu miftahul wilayah, kunci na kawalian sok papangi jeung Nabi Khadir. Papangi jeung Kanjeng itu miftahul kunci na kawalian. Itu Bilal Al-Khawas itu sering ditemui ku Nabi Khadir. Berarti calon wali ya gitu, calon jelema nu rek dimarifatkeun ku Allah gitu. Al-Khawas Bilal nanya ka Nabi Khadir, "Hei, ari anjeun kok sering kali sini menemui kakaula dengan apa sih? Kusabab naon anjeun panak sering manggihan kakaula?" Cek Nabi Khadir, "Bibirri kali ummi." Karena anjeun sok berbakti kan jadi itu anjeun. Aya makana luar biasa para hadirin. Makana urang ulah disepelekeun ini Bapak urang. Dina kitab Hadaikul Auliya diingatkeun. Al-Imam Sirajuddin Ibnul Mulaqin, dia salah satu di antara ulama ahli hadis, ahli fikih. Ya. Karanganana banyak, ayat 300 karangan am dicatat ku leungeun anjeunana. Imam Sirajuddin Al-Mulaqin itu meriwayatkan di kitab Hadaikul Auliya, aya kieu riwayatna. Wallahu alam urusan bener jeung teu bener itu tergantung nakil. Ya. Si kuring hanya sakadar rawi nu ngariwayatkeun. Ngan ala kulihal aya rujukanana. Ya, itu kitab Hadaikul Auliya karangan Al-Imam Sirajuddin Ibnul Mulaqin. Itu aja luar biasa. Nabi Sulaiman menang wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Ya pentingna inu bapa ya mah. Nabi Sulaiman menang wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Cek Nabi Sulaiman itti sahila kada. Cek Allah itti ya Sulaiman sahila kada wa kada. Sulaiman datangan tuh pantai anu tarohuna ajaban. Anjeun di situ bakal mendapatkan sesuatu anu istimewa, anu ajib, anu aneh. Anda Nabi Sulaiman datang ke pinggir pantai tersebut. Ketika sampai ke pinggir pantai tersebut, Nabi Sulaiman lam yajid syai'an, tidak menemukan apa-apa. Aya naonnya geuning naon-naon terus sakadar ombak ke sing gelebuk. Atuh kan aneh ari ombak di lautan nya. Hal anu teu aneh. Akhirnya Nabi Sulaiman paham, oh buah di jerona. Sulaiman manggil jin, panggil jin, datang jin, coba teleuman ku anjeun. Masuk teuleum, jebus, turun ke lautan, terus ke dasar lautan, terus ditinggalian sekitar dasar lautan ternyata tidak menemukan apa-apa. Nah itu kalau lan ajib syai'an ya Nabi Allah. Kaulah tidak menemukan apa-apa ya Nabi Allah. Coba jin anu leuwih pandai, anu leuwih sakti datang di jin leuwih sakti. Coba teleuman ku anjeun ka dasar lautan. Teleuman deui ku jin anu kadua ka dasar lautan, bahkan sampai ka dasar lautan anu teu kadugian ku jin anu tadi. Anu teu katepi ku jin anu tadi sampai ka dasar lautan. Cari di dasar lautan tersebut tidak menemukan apa-apa. Akhirnya balik deui ka Nabi Sulaiman lam ajid syai'an ya Nabi Allah. Kaulah tidak menemukan apa-apa. Aina asif. Dari mana asif bin Barqayyah? Itu kan patihnya Nabi Sulaiman, saktianana luar biasa. Sekarang karomana banyak bin auliyaillah. Hai asif, coba anjeun menyelam. Langsung asif bin Barqayyah menyelam ke dasar lautan, bahkan sampai ke dasar lautan anu teu ka tepiku jin anu kadua tadi. Sampai ke dasar lautan, bahkan nepi ke dasar lautan di situ ro'a kubatan. Ningali hiji kubah, di kubah tersebut pantona eueuh, jandelana marareukeun, teu aya jandela teu aya pantoan, tapi teu aya cai masuk ka dinya. Teu aya cai masuk ka dinya. Itu kubah tina emas, tina inten mutiara dan sebagainya. Akhirnya dihampiri ku saku Asif bin Barqayyah, barang pas dihampiri ro'a asyaban ya'budun nur.
aya jalma budak ngoranukeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala di jero lautan. Jalma nukeun ibadah ka Allah Subhanahu. Pantau muka, jandela muka, tapi cai teh asup kadinya. Di jero seorang pemuda anu ya'budullaha khasyian mutadarrian khadian, ibadah ka Allah dalam keadaan khusyuk, tadarruk dan sebagainya. Akhirnya langsung dicanak ku Asif bin Barhoya eta si kubah dibawa ke daratan. Bawa ke daratan. Nah, ieu si pemuda beres salatna langsung nyamperkeun ka Nabi Sulaiman. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Wow, ka Nabi Sulaiman. Kan aya roh itu di mana geus bersih. Wow, ka saha oge. Roh di mana geus bersih, teu kudu kenalan mah. Bersih itu bakal mengenal. Ieu si saha, ieu urang mana, ieu anak saha itu bakal mengenal. Roh itu begitu. Al arwah junudun mujannada. Itu langsung assalamualaikum ya Nabi Allah. Salam ka Kanjeng Nabi Muhammad, ka Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam. Nah, ditanya ke Kanjeng Nabi Sulaiman, "A insiyun anta am jinnun?" Ente itu jin atau manusia? Cek eta jelema pemuda, "Naam anak insi kau sarua manusia seperti anjeun." Wa min aina anta? Wa min di mana anjeun? Di kaum mana anjeun? Ana min ummati Ibrahim. Kaulah umat Nabi Ibrahim. 4.000 tahun, 4.000 atau 3.000 tahun itu antara Nabi Sulaiman dan Nabi Ibrahim. Iya budak orang masih jamat, masih kene hideung teh aya bisa. Budak orang. Umat Nabi Ibrahim pus 4.000 tahun. Nah, akhirnya cerita bagaimana kondisi anjeun teh kumaha. Kok anjeun bisa mendapatkan karomah kemuliaan anu mulia ti Allah. Cek anjeun kieu. Kaula ieu gabogaan indung bapa. Ari indung bapak kaula, naon indung bapak kaula ieu, ari indung kaula buta, bapak kaula lumpuh. Bayangkeun boga indung bapak nu hiji buta, nu hiji lumpuh. Ramana buta, ramana lumpuh, ibuna buta. Nah maka kaula ieu pakuntu ahdimuhuma salasina sana. Kaula ieu ngahidmat ka indung bapak kaula 30 tahun. Hatta robiya ani ketika indung bapak kaula ridho ka kaula. Maka kaula tiap naon istiap di mana isu kaula ieu naon usaha ala suluh dan sebagainya, hasilna dibagi tilu ku kaula. Sebahagian disodakokeun, sebahagian dipakai biaya jeung indung bapak kaula biaya kaula jeung dipakai biaya indung bapak kaula. Ieu terus-terusan pagawean tukang ala suluh mah. Tapi ngahidmat ka indung bapak 30 tahun tapi ka indung bapana seneng ridho. Akhirnya nah ketika indung bapak kau rek mau ku baca cicit bapana Gusti ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala Allahumma tawil umro waladi. Gusti cek bapana ieu anak kaula panjangkeun usiana pi ibadatik dina ibadah ka anjeun wa taati ka anjeun taat ka anjeun. Hiji doa jadi bapak wa amma ummi pakanatat indung kaula itu sebelum wafatna ngaduakeun ka kaula terus-terusan kumaha cenah Gusti Allahumma anzil waladi muga Gusti tempatkeun anak kaula pi makanin la yasilu ilaihi syaiton di hiji tempat anu kira-kira setan moal nepi ka manehanana jadi supaya ibadah ka Allah teh jong-jong teu kaganggu ku setan. Ieu mah doa indung bapak diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu doa ieu lain eueuh nilaian pajero mah eueuh mah. Ieu doa coba nepi ka hayang ditempatkeun dina tempat anu setan teu nepi kana tempat tersebut. Dipanjangkeun usia di zaman Nabi Ibrahim, parat ketika zaman Nabi Sulaiman aya keneh. Panjangna usia. Sampai akhir ieu doa kedua orang tua diijabah jangan jadi anak. Maka bisa ditarik kesimpulan daya kisah sok urang. Ye, sing pintar urang ka Allah teh nu sina ngadoa mah indung urang jeung bapak urang. Sok beakeun kita indung bapak urang sina mangduakeun ka urang. Makana di bapaknya ye boga anak beakeun doa urang ka anak. Sebab doa nu moal ditolak ku Allah Taala di ada doa nu jadi orang tua kan jadi anak. Udah anak urang teh sing boga pajero sawahna sing lega gitu. Ieu mah ka anak teh tepati ngadoakeun. Maka anakna hese yang ngaduit. Ayo sok beakeun doa urang kan jadi anak. Tanpa
ditakrokeun kami jadi anak. Nanti can boga anak sing guru boga anak. Amin. Intinya maka ieu mudah-mudahan kasayan keluarga abah sing ngajankeun tambah-tambah martabatna abah indah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan urang sadaya sing bisa nyontoh kana anu dilakukeun ku abah. Jadi salah satu di antara sunnah nu penting ku urang kudu dicontoh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan ceramah sing kuring terlalu panjang tapi sing aya manfaatnya sehingga jadikeun sabab urang cinta semakin memperhatikan kan jadi indung bapak urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pokona moal meunang siada kepemimpinan, kehebatan, keistimewaan, kemuliaan hiji jalma di mata Allah tanpa naon birrul walidain moal bisa. Kabeh birrul walidain ieu naon? Kabeh segala kemuliaan, keistimewaan, keagungan di Allah Subhanahu wa taala ieu kabeh berpusat karena birrul walidain. Maka mudah-mudahan para hadirin sing memperhatikan kana ieu naon kana ieu kamuliaan jaga urang indung bapak urang. Lamun aya kene sing alus urang ka indung bapak urang. Ngan di mana urang indung bapak urang seueuh sing mineng jarah ka pakuburanana ulah lebaran we ari jarah teh. Kitu oge meunang lila neangan pakuburan teh. Heuda teh nyaho teh